Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha dara mangsadayana tampurasun. Wilujeng sumping deui di YouTube channel yang paling sederhana di dunia, AA Kabayan. Kumaha akang eteh sadayana daramang? Mudah-mudahan akang eteh sadayana daramangnya. Pasti akang eteh sadayana. Naon teh? Takjub teh di bahasa Sundana teh? Pasti akang eteh sadayana hoyong ka dieu nya. Pasti akang eteh naroskeun ieu aa nuju aya di mana. Dinten ieu aa aya di Curug Ceret tuh nya, pengkeureun aa Curug Ceret. Aduh, enakeun pisan. Musim hujan kieu ka dieu teh nya meni deudeupeun pisan pokona mah. Tadi dieu aa aya rujak mangga muda sapertos biasa. Derek sadayana pasti hoyong. Kata acan di kawitan video ngarujak na tong hilap atuh di subscribe heula YouTube channel na aa Kabayan. Da subscribe teh gratis. Sarang tong hilap diaktifkeun tanda loncengnya supados upami upload video nu enggal saderek sadayana kengeng notifikasina. Ayeuna mah urang berdoa heula sasarengan sate acan di kawitan berdoa dimulai. Berdoa selesai. Aduh, ieu mah aya tos henteu kiat hoyong ngarujak mangga ngora. Ieu mah enak pisan. Sok pokona mah saderek sadayana anu bade kadieu nya ieu teh Curug Ceret namina teh nya anu bade ka arah Ranca Buaya, Ranca Bali pokona mah. Wah, kedah kadieu tuh ieu teh pokona mah aya di pinggir jalan nya, janten jalanan teh seueur nya batur. Soknya ayeuna namanya urang dikawitan bismillahirrahmanirrahim. Mangga na. Mantap, wah ieu mah enakeun pisan kieu nya. Gusti nu agung pangeran. Tah aya meja atuh da di dieu mah nya, kumaha da atuh di pinggir jalan sesah. Janten ameh katinggal tuh aya Curug Ceretna. Aduh, ieu mah. Hiji we manggana hungkul. Dicandak sadayana. Ieu mah. Seperti biasanya. Aa mah lamun eujeung budak ieu mah aya wae we. Manggana hungkul. Aduh, urang teraskeun nya. Bismillahirrahmanirrahim. Totok. Enak pisan ieu mah. Di pengkeren aya curug ngarujak. Nah, mantap. Iya, sambal rujakna gampang. Tilu cabe domba, sagandu gula beureum, uyah sakedik. Nyatos we pokona direndos. Oh nya sarang ditarasian. Tuh. Ngarujak siang-siang. Mantap. Oh. Hmm.
Kedok pisan, enak pisan. Ada orang guys foto-foto tuh. Memang ini adalah spot foto yang paling oke, spot foto yang paling kece ya ada di sini gitu ceritanya. Jadi kita tungguin ya. Ya gimana dong? Namanya juga tempat umum. Ya udahlah, gak apa-apa ya. Wah, terusin. Mantap. Aduh. Endul pisan nih mah. Rujak mangga ngora sambal terasi. Di pangkalan aya curug ah. Kacida. Pasti kalian semua kabita ya, kabita ya. Kadieu atuh sok. Cikruh guys. Akang eta. Ieu mah. Mantap. Ya. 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 Jatuh. Si Gana ada yang mau jatuh satu. Dong. Ah. Mantap pisan, pedok pisan. Kacida raosna. Ngarujak seger siang-siang. Aya meureunan ieu teh jam 12 atau nampi jam 1 nya ieu teh. Aya curug ceret namina. Sok anu barade ka dieu kadarieu nya sadayana. Parantos rengse ngarujakna hatur nuhun ka sadayana anu atos nonton video at ti awal dugikeun ka akhir. Hatur nuhun ka sadayana anu atos subscribe, anu atos like, sareng anu atos komen. Hatur nuhun ka sadayana anu atos share ka sosial media nu saderek sadayana gaduh. Wilujeng tepang deui di video anu salajengna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Dadah Kang Eteh sadayana. Ini siapa? Sini, sini. Kasih tahu dulu. Di perjalanan gimana tadi? Anjing. Di perjalanannya katanya anjay burinjay ngaburinyay. Mun hayang apal macena kolor teh base soalnya sepanjang jalan tuh hujan. Dari Ciwidey sampai ke sini itu hujan. Tadinya kita itu mau ke Ranca Buaya kalau enggak ke Ranca Bali. Tapi nemu spot yang ini.
Betul. Tim melihat spot ini jadi kepincut, jadi lupa deh, nggak usah ke Ranca Bali, nggak usah ke Ranca Buaya, udah di sini aja.